Bismillahirrahmanirrahim. Sahur para ulama anjeun kudu eureun ulah mikir ulah melu ngatur arih nafsa ka ani tadbir istirahatkeun ulah hayoh wae di pikiran ulah hayoh wae di gawean ulah terus dilempangan lesotkeun lesot tina pikiran lesotkeun tina pagawean lesotkeun eureun tina pilempangan lesot minat tadbiri tina hayang eureun atawa hayang asup hayang eureun kaluar tina kaayaan nu keur terjadi atawa hayang asup kana kaayaan anu teu keur rasa ku diri pamakoma bihi gueruka labi nafsika. Sabab anu nyieun kieu teh lain diri sorangan. Nu nyieun urang jadi kieu teh lain pribadi urang. Diajalina geus ditulis dina Lauh Mahfudz ku Allah yen urang tanggal sakitu poe anu jam sakitu kitu kaayaanana yen urang ayeuna dina waktu nu keur karandapan kieu buktina eta teh geus kullun fi kitabim mubin parantos ditulis ti baheulana parantos diirodatkeun pamakomah bi gueruka lain kaayaan anu keur karandapan meunang diri sorangan sanes dalamun kieu hirup meunang diri sorangan munur saeutik dan dicita-citakeun tahun ieu bulan ieu teh lain kieu dan diharepkeun baheula mah hirup teh lain kieu cita-cita mah lain hayang jadi patani hayang jadi pengusaha cita-cita mah hayang jadi profesor teknokrat nah kalahkeun jadi ajengan cita-cita baheula mah hayang A nah jadi B
dina ajaran akoid, dina ajaran tauhid jelas bahwa Allah kasipatan ku sifat irodat, Allah sakersana, lain ku pedah Allah boga kahayang, da Allah mah lain manusia, lain ku pedah sieun, pedah anu ngancam, lain pedah karunya, ku pedah tibelat, danu sok tibelat sieun jeung karunya mah eta mah manusia. Allah mah fa'alul lima yurid, ngersakeun sakersa anjeunna. Dikersakeun aya aya teu dikersakeun aya moal aya. Ieu jelema termasuk urang anu sok capek. Poho kana purwadaksi. Poho kana ajaran tauhid. Darasaan teh diri mampu nyieun sesuatu. Tanya nu bodo, nah dirina hayang bodo lain. Nah dirina teu usaha kaluar tidak bodo sanes. Dirina bodo lain hayang bodo jeung teu eureun-eureun hayang ngeulitkeun kabodoan. Tapi Allah ngersakeun teu pinter mah bodo we. Tanya nu miskin, nah hayang miskin sanes. Atawa pasrah kana kamiskinan lain. Miskin lain kahayang jeung teu eureun usaha hayang kaluar tina miskin, tapi titis tulis diajali Allah nyieun manehanna jadi jalma nu miskin. Jalma nu hideung lain hayang hideung. Jalma anu bodas lain hayang bodas. Nu teu kasep bebeakan hayang ngasepan diri. Tapi la haula wala quwata. Urang teu memiliki daya, teu memiliki upaya, teu memiliki kemampuan. Naon sababna? Fa'alun lima yurid. Dina tauhid urang ngaji Allah ngabogaan sifat irodat, bahwa irodat itu sadaya Allah nu ngersakeun plus adalah nasib diri urang ayeuna nalika dukeur karandapan. Kadang aya nu akur jeung harepan, kadang anu teu akur jeung harepan. Kadang sesuai jeung cita-cita, kadang teu sesuai jeung cita-cita. Sadayana Allah nu ngatur, teu aya intervensi diri. Maka saur Ibnu Athaillah, arih nafsaka ani tadbir. Mun keur mikir eureun mikirna hayang kaluar tina nasib anu keur karadapan. Lamun keur dileumpangan eureun leumpangna. Lamun anu keur dicabak lesotkeun ku leungeunna. Lamun nu dimaksud hayang kaluar tina kudrot irodatna Allah. Lamun dimaksud hayang kaluar tina naon nu geus tangtukeun ku nu maha kawasa. Matak dina katerangan anjeuna mikir teh aya tilu, aya mikir anu dimatlubun nu diparentah. Aya mikir anu dipoyok teu meunang. Aya anu mikir teu dititah teu dicaram. Nu dicaram adalah berpikir nyekel leungeun ngalengkahkeun suku
mikir ku pikiran, kauga ku rasana, tapi semata hayang kaluar tina kulak canggem nuker karandapan ku diri. Kadenya lain ulah mikir daloh ge ngaitkeun kami moal ngarobah nasib hiji kaum, lamun manusana sorangan teu nyieun hiji perubahan. Laha maka sabat wa alaiha makta sabat, nyieun hade jadi hade, nyieun goreng jadi goreng. Panjang dibahas deui mah. Da ngarajieun tauhid. Lah maka sabat walaya makta sabat, ta eta mah anu kudu mikir teh. Berpikir nu mana anu kudu? Berpikir kumaha carana dina kondisi situasi nu keur karandapan sing jadi amal ibadah. Taeta nu kudu mah. Proses mengadopsi proses melayani fakta nu keur karandapan supaya jadi dangdanan amal pikeun bali ka akhirat. Taeta mah kudu. Anapun hasilna insyaallah upami bae Gusti ngersakeun jadi, upami bae Gusti teu ngersakeun teu jadi, lain persoalan jang abdi. Urusan selesai tina berpikir, urusan akhir tina nyabak, urusan akhir tina lempang, eta sok sanes tos sanes urusan abdi. Eta mah insyaallah mangga kumaha Gusti. Ngan abdi seep-seepan ngemut, seep-seepan abdi nyepeng, seep-seepan abdi lempang, supados ulah salah nincak, ulah salah nyekel, ulah salah mikir. Dak salah nincak, salah mikir, salah nyekel mah teu jadi dangdanan. Hasilna mah enggak. Taeta laha maka sabat wa alaiha maka sabat. Eta perkara anu kudu, eta matlub. Mikir anu matlub. Mikir anu bertauhid. Mikir anu ngarti. Ngan madzmum anu dipoyok mah bebe akan berpikir, bebe akan berikhtiar, bebe akan bersyariat ngan menolak lamun gagal, menolak lamun teu hasil. Etama berpikirna, lempangna, nyekelna, ngaluwihan irodat dasaha Allah. Tahjang urang. Persoalan saurang beda jeung nu sejen. Aya 100 urang, aya 100 kaayaan. Aya 1000 urang, aya 1000 kaayaan. Anu keur ngarasakeun irodatna Allah di ujung kudratna Allah. Kade ulah salah ngagunakeun mikir, ulah salah ngagunakeun leungeun, ulah salah ngagunakeun suku. Nu dicara mah bebeakan ikhtiar, bebeakan usaha, bebeakan ikhtiar, bebeakan berupaya menikah kanya-nya ngan pedah menolak pikeun gagalna.
menolak pikeun teu jadina. Ta eta mah madzmumun naon sababna teu ngarti kana iradatna saha Allah, ngalawan ka saha ka Allah. Sedangkan urang mah disuhunkeun Allahumma ij'al nafsi mutmainnatan tu'minu biliqaika wa tardha biqada'ik. Hoyong abdi jalmi anu narima kana kulak cangem ti dampal Gusti, lain jadi jelema anu prontal kana irodat dasaha Allah. Bahkan lamun urang ngarti kana tauhid, tuluy dipake di mana persoalan anu keur karandapan direkayasa ku urang, dimanfaatkeun ku urang, pikeun tafwid ka anjeunna, ta'aduban ka anjeunna, melaksanakeun setiap proses nu kudu dilakukeun dina kondisi nu keur karandapan, hasilna disangakeun mangga kumaha Gusti abdi mah teu tiasa naon-naon. Maka eta manusia anu kitu bakal diantar ku Allah karena kondisi nuluih mulia daripada dicita-cita kenana, nuluih mahal daripada diharapkan awal. Dari urusan hasil maetama ciri na hiji pagawean tamat ayah hasilna, seperti sholat, akhir sholat enaon awe salam assalamualaikum, tapi kadek sholat lain jang assalamualaikum. Naon atuh assalamualaikum? Tana sholat, ibadah sholat geus eureun ditutup ku assalamualaikum, ganti ku ibadah nu sejen. Ngan lamun sholat jang assalamualaikum, gagal eta. Da sholat mah adalah lillahi ta'ala, lain bikin assalamualaikum, lain bikin awe salam. Sok adur masa tedaik ngarti, bebeakan mutola'ahna, bebeakan mudakarohna, berupaya maksimal dipaparin ngartos panuhun, tedipaparin ngarti hatur nuhun, dages bebeakan urang jadi amal urang kut mudakarah jeng mutola'ahna. Amal ladang mudakarah eta, amal dalam mutolaah tea, maka segala anu poek diberi cacaang pada akhirna kusaha ku Allah. Ulah kalahkeun bebeakan abdi teh geus mutolaah, bebeakan abdi ngapalkeun nalar mah sagala, tapi teu nyesa hiji-hiji acan anu katalar, poho deui poho deui. Mun kieu mah meureun abdi teh lain pantesna jadi santri teh. Tah eta nu teu meunang eta. Mudah-mudahan tauhid nu diaji ku urang, urang jadi muwahhid, ku berusaha ngarespon kondisi anu aya sabab tajali yakin kana irodat dasaha Allah subhanahu wa ta'ala. Cekap nasihat jang urang sarerea, mudah-mudahan Allah berhidayah jeng taufik. Hayu urang diajar ngaibrehkeun iman urang, ngebrehkeun kadar kualitas Islam urang, urang ngebrehkeun kahadean anu rumasa jeung kahadean, urang nembongkeun kasalahan jeung kakurangan dipayuneun anjeunna. Ngalangkungan maoskeun ayat-ayat Al-Qur'an, ngalangkungan sodakoh jariah anu disangakeun,
yakinkan barokah nariyadoh karomahna guru urang almarhum wajengan sing saha anu milu khusu tenggelam di nariyadoh, insyaallah keberkahan bakal diturunkan ku Allah. Tapi lamun diganda anakku urang temilu serta karena keagungan riyadoh tengah hargaan batur maca Quran dia repeh, batur-batur maca ihtisabun nafsi ya kalahkan mikir anu sejen, ikuti alur riyadhah Allah nurunkan berkah yang kurang. Sedekah jariah jazakumullah 3.067.000 rupiah. Kepedulian aranjen mudah-mudahan wa may yu'adzib sa'irallah fa innaha min taqwal qulub. Tembong memongkeun katakwaan urang dipayeuneun Allah. Bukti urang berani ngaluarkeun sedekah jariah jang pangwangunan ieu pasantren. Walai nu ngabangun kana pangwangunan siar agama Allah. Kajaba manusa-manusa nu takwa ka anjeunna. Mudah-mudahan sing jadi wasilah Allah mere ilmu anu manfaat. Urang doakeun dina riyadhah ayeuna. Uga hiji nu teu daramang. Ayeuna anu keur bertarung jeung panyawatna. Santri huda nu geubis asrama ka. Mudah-mudahan disehatkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Guru-guru urang sadaya, keluarga urang, sahawai nuai dina hati urang, urang doakan menpanyawatna kembang pimoden sing jadi jalman husnul khotimah, sing jadi kifarat karena dosa-dosa na. Kauninga jeng harapan urang Allah ngadamangkeun mudah-mudahan saenggalna sehat wal afiah. Pasantren di mana bae ayana sing jadi pilihan ajaran didikan pikeun keluarga muslim. Ayeuna beredar pasantren palsu di Jawa Timur, di Jawa Tengah, paling seueur di Jawa Barat. Make ngaran pasantren tapi akidahna lain akidah Asy'ariyah Al-Maturidi. Pikihna lain pikih Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi. Pasantren di mana bae ayeuna sakali deui. Khususna pasantren anu ngajarkeun akoid ahlus sunnah sing jadi pilihan pendidikan pikeun kaum muslimin muslimat di mana bae ayana, wabil khusus pasantren Miftahul Huda, mazalat al Miftahul Huda. Kiai-kiai nasing aristiqomah terus sarehat aranjeun ku Allah dipaparin akhlakul karimah, dijadikan ahli ibadah, menang ilmu ulamaul amilin imamul muntakin. Tangdos sewang-sewangan boga kahayang boga harapan sabada ebreh urang munajat ka rumah kawasa sebagai murabiliren sakedap satu acan maus Al-Quran sewang-sewangan unjukkan naun harapan ke Allah Maha Kawasa.